Aya hiji carita, aya hiji imah di sisi lembur teh nya, di pakampungan anu jauh ka mana-mana, nu dijieun tina bilik, ari suhunana tina eurih. Ternyata eusina teh nini-nini nu geus kolot, umurna teh 70 tahunan, ngaranna teh Nini Ante. Baheula nyebut Nini Ante baheula itu cenah bulan tok bulan tok bulan sagede batok. Itu aya gambarna jeung kolot cenah eta teh Nini Ante keur ngitung bulu ucing. Itu aya caritanya eta baheula. Cenah lamun kaitung eta bulu ucing kiamat cenah jadi cenah kitu nya. Ya nini-nini jiga nu bingung keur ngalamun. Ditanya, "Nini keur naon?" Dengan jika atas nyusutan cipanon.